Al-Fatihah. Terus boleh kita. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu nyuhun kendirak saji sim abdi billahi ka Gusti Allah minasyaitonir rajim. Dina godaan setan anu diranja. Bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparing nikmat gede di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahimi anu maparing nikmat gede di akhirat kumpul. Alhamdulillah hari sadaya puji lillahi eta tetap kagungan Allah Rabbil alamin anu mangeranan sadaya alam. Ar-Rahmani anu maparing nikmat gede di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahimi anu maparing nikmat di akhirat kumpul. Maliki yaumiddin anu ngaratuan dina poe kiamat. Iyyaka Gusti hunkul na'budu ibadah abdi sadaya. Wa iyyaka sareng Gusti hunkul nasta'inu nyuhun pitulung abdi sadaya. Ihdinas siratal Gusti ka abdi sadaya. As-siratal mustaqim kana jalan anu lempang nyaeta agama Islam. Siratal ladzina an'amta 'alaihim nyaeta jalan jalma-jalma anu ngatos dipakarin nikmat Gusti. Ghairil maghdubi 'alaihim sanes jalan jalma-jalma anu dibenduan Gusti nyaeta agama Yahudi. Waladhdallin sanes jalma-jalma anu salasat nyaeta agama Nasara. Amin. Moga Gusti nyobadanan. Nah, bari hemat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wal qidamu wal baqa'u. Kamari urang tos uninga bahwa mazhab akidah anu bade dipelajari ku urang, anu memang diikuti ku urang nyata mazhab Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Tapi urang teh henteu taklid ka Imam Abul Hasan Al-Asy'ari maksudna teh nya. Dina bab akidah mah urang kedah terang dalilna kami tiasa. Kami teh tiasanya teu sawios-wios urang taklid. Ngan saena urang teh kedah apal dalil. Ari apal dalil mah teu taklid gitu. Itu disebut nurutan. Ari taklid mah kan maksudna teh kieu. Qabulu qaulil ghair min ghairi ma'rifati dalilihi. Narima cariosan batur tanpa apal dalilna. Eta taklid. Ari urang diusahakeun saur sapal ulama mah nya komo pisan gitu. Kudu pisan urang teh dina masalah akidah mah ulah taklid. Artinya kudu apal dalil-dalilna. Dina setiap poin-poin aqaidul iman kamari. Dalam mazhab Imam Asy'ari, orang disebut mengikuti Imam Asy'ari karena memang cara memahami pemahaman akidahna sami sareng pemahaman Imam Asy'ari. Anu memang Imam Asy'ari teh Imam Abul Hasan Al-Asy'ari Imam Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, di antawisna deui aya Imam Abu Mansur Al-Maturidi anu di Mawaro An-Nahar teh ari Imam
Al-Asy'ari mah di Irak di Baghdad nih, di Basrah di Irak. Ari Imam Maturidi mah di Mawaro An-Nahar. Ari Imam At-Tahawi hiji Imam Tahawi anu sakurun abad ka-4 sadayana. Nyata Imam Tahawi di Mesir. Nah, mazhab-mazhabna pemahaman-pemahamanna sami sadayana. Tapi anu terkenal sebagai Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah mah Imam Asy'ari. Sareng mazhab-mazhabna nya seueur diikuti ku orang Islam di dunia sadayana. Rata-rata Ahlus Sunnah wal Jamaah iya. Nu sanesna sakaredik ngan tarik unggul. Sakedik ge satararik betul. Ada orang mah nu seueuran ngan tarehe we gitu. Jiga teh seueur, padahal mah seueur. Ari batur mah sakedik ngan tarik. Jadi jiga nu seueur gitu. Nah, tapi sok sanaos memang orang seumpama mengikuti mazhab Imam Abul Hasan Asy'ari Ahlus Sunnah wal Jamaah sanes berarti kelompok-kelompok nu sejen gitu nya anu dina pemahaman akidahna berbeda jeung urang sanes berarti kafir. Selagi patokanna kieu saur Kangjeng Nabi man shalla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana wa dzalikumul muslim. Jalma saha wae anu salat jiga salat kami. Salatna sarua nya. Subuh 2 rakaat, lohor 4 rakaat, ieu sami gitu nya. Masalah anu aceng nanti ieu nu gerak-gerak ieu eta mah beda-beda riwayat lah gitu nya, beda-beda pemahaman. Nu penting mah rakaatna mah heula nu paling pokokna. Jeung waktuna sami gitu nya, waktuna teh. Beda deui jeung mun dikodok. Waktu ini salatna sarua juga salat kami gitu nya. Menghadap kiblatna sami. Sami ka Ka'bah sadayana. Terus wa akala zabihatana sareng memakan kepencitan urang. Lamun urang barang pencitan manehna daekeun medahar gitu nya. Maka eta jalma teh nya sanajan beda gitu nya. Beda aliran, beda pemahaman, tetap saja likumul muslim. Eta teh jalma Islam. Jalma Islam kene. Sok sanajan sesat dina pemahaman. Tah gitu nya. Itu jelas berbedanya. Urang teu bisa nyebut kafir, tapi nyebut sesat mah teu naon. Pemahamanna salah paham, sesat gitu nya. Soalnya naon mungkin seueur karancuan mungkin lah rada dijelaskan sakedik-sakedik dina ngabahas sifat-sifat anu bari dibahas ieu. Sareng mazhab-mazhab nu sanesna gitu, nu sanesna seueur ieu jadi naon berbenturan pendapat nama sendiri itu saling ngebatalkeun kan eta. Saling ngebatal. Pendapat manehna keneh jadi saling ngebatalkeun. Nah, tapi tetap orang tuanya sekali deui henteu ngapirkeun. Bahkan Imam Asy'ari ka muridna pas bade ngantunkeun teh wasiatna kieu. Ishhad bi anni la ukaffiru ahadan min ahlil qiblah. Saur Imam Ibnu Asakir dina kitab Tabyinu Kadzibil Muftari. Saksikeun ku anjeun ka santrina teh Imam Zahir pamituakat. Saksikeun ku anjeun bahwa kami henteu rek ngapirkeun ahli kiblat. Ya, ahli kiblat anu salatna tadi sarua jeung madhab kiblatna sama. Kami mah henteu ngapirkeun. Ngan beda pandangan sesat gitu. Sesat mah itu sesat. Tapi kitu-kitu ge dulu urang Islam kayaknya. Kecuali lamun memang pemahamannya tos nyeleweng pisan gitu. Nyeleweng pisan seperti nya pangeran teh anu teh ngancik di hiji jalma gitu nya. Eta mah bahaya. Eta mah bahaya. Ari eta mah masalah takwil kan nya. Ari masalah di aras gitu mah eta masalah takwil, salah paham, sesat gitu mah. Jadi eta mah saur Imam Ghazali ge urang teu bisa ngapirkeun. Ngan jelas eta teh sesat. Jelas eta teh sesat. Pokona anu insyaallah gitu nya. Yakin salamatna Ahlus Sunnah wal Jamaahna gitu. Mazhab nu tadi teh Imam Abul Hasan Asy'ari, Imam Abu Mansur Al-Maturidi sareng Imam Abu Ja'far At-Tahawi. Eta dina bidang akidah mah gitu. Urang teh kedah minimal kedah akur kadinya. Kami urang teh apal dalilna oge nya mengikuti eta pendapat mazhab eta lah. Nya taklid.
Tapi kan nanti kamar terus dijelaskan terus terang dalilna bahwa orang kahiji ngayakinkeun Gusti Allah teh wujudna wajib wujud wajibul wujud. Apa dalilna? Dalil akli, dalil naklina. Dalil akli cek akal di pikiran heula ka awak sorangan. Cai mani, jalma teh asalna tina cai mani. Cai mani jadi jalma teh lain ku sorangan. Tapi aya anu nyiptakeun kan gitu nya. Anu nyiptakeun. Dipertegas nganggo dalil nakli tina Al-Qur'an. Surat Al-Waqiah teh kamari afara'aitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun. Cai mani nu ku anjeun di sebrotkeun teh nah anjeun nu nyiptakeun jadi jelema atau kami nu agung nu nyiptakeun jadi jelema kan gitu nya. Eta dalil. Atawa dalil anu gampil mah itulah leuwih umum alam dunia. Alam dunia teh jadi ayat, jadi tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah. Moal mungkin aya alam dunia lamun teu aya nyiptakeunna. Moal mungkin. Moal ujug-ujug moal mungkin. Akal moal narima aya perkara anu sakieu rapihna jadi teh ujug-ujug kitu. Moal nya urang gampil mah kieu among ka hiji daerah aya bangunan anu tohaga, anu aheng, anu agreng. Saha arsitekna cenah ieu? Leuh nya. Moal mungkin jadi kesorangan cenah itu moal mungkin. Akal urang moal nampi gitu nya. Bangunan jadi sakieu agreng moal mungkin jadi kesorangan, moal secara alami gitu. Pasti aya nu nyiptakeun arsitekna saha. Mana nanti tak apal arsitekna butuh dibejaan. Nah, nya kan gaduh bangunan we saha gitu. Saha arsitekna teh? Oh, Bapak anu. Dina masalah agama nu nyiptakeun alam dunia teh diwartosan Gusti Allah. Sebenarnya Gusti Allah. Ayeuna urang yakin itu nya sifat wujud. Ayeuna wal kidamu sareng wajib dina hak Allah. Wajib cek akal dari pandangan hukum agama ngawajibkeun ka sakabeh mukallaf kudu nekadkeun bahwa Allah teh ngagaduhan sifat kidam. Bahwa Gusti Allah teh ngagaduhan sifat kidam. Cenah madzhab Asy'ari mah nganggo bahasa filsafat kidam mah eta mah bahasa orang-orang filsafat tina sok ngagunakeun bahasa kidam. Lamun nya ge mengikuti Quran jeung sunnah kuduna bahasana ulah sifat kidam tapi sifat al-awwal. Dina Al-Qur'an lagi huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Aya sok aya nentang kitu. Sok aya nentang kitu kan. Terus eta. Ye sing laras atuh ngawas hadisna. Kan dina hadis ka anjeun Nabi pami bade lebat ka masjid sok ngadoan kieu. A'udzubillahil azim wa biwajhil karim wa sultanihil qadim. Tuh, qadim Gusti Allah anu qadim. Kakawasaan Gusti Allah anu qadim anu kidam. Aya bahasa qadim bahasa kidam teh dina hadis ge. Teu manggih we meureun eta mah. Oke jeung nuduh eta mah bahasa orang filsafat cenah. Dina hadisna aya. Jadi pilih kidam. Kidam, ayeuna wajib urangnya selaku mukallaf kudu nekadkeun bahwa Gusti Allah kasifatan ku sifat kidam. Kidam teh naon? Kidam teh terdahulu. Ya, maksudnya kidam teh terdahulu, kidam teh ti heula. Tapi maksud ti heula di dieu teh di tengahna aya intifaul awwaliyati liwujudillahi ta'ala. Henteu aya mimitina karena wujud Allah Ta'ala. Wujud Allah teh ngagaduhan mimiti. Teu aya mimiti. Jadi samemeh aya na Gusti Allah teh henteu aya henteu eueuh heula. Lamun wujudna Gusti Allah aya mimitina, berarti samemeh teh eueuh heula. Ya. Nah, maksud kidam dieu teh intifaul awaliyah teu aya mimitina wujud Allah Ta'ala mah. Wujud Allah Ta'ala mah teu aya mimitina. Da lamun aya mimitina mah berarti asalna eueuh. Nah. Gitu. Lamun aya mimitina, kaukur engkeuna teh. Oh, pangeran teh jadina sebelum Masehi. Aya pangeran teh gitu ya. Wah, gitu.
Atau pas awal bulan Masehi dulu, sebelum Masehi Yesus Kristus kira. Atau pangeran Firaun kan sebelum Masehi ya, Firaun sebelum Masehi. Kan uniknya teh Firaun nanyakan Nabi Musa, coba kumaha cenah pangeran maneh teh jelaskeun. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Pangeran anjeun jeung pangeran bapak-bapak anjeun anu geus dihula. Tadi gitu genep Firaun tuh bisa ngajawab. Dia bisa ngajawab. Nya kaum-kaum niki malah dikir. Nya ari Firaun pangeran sama Firaun berarti anu pangeran teh saha? Berarti alam dunia teh eueuh urus. Jadi ku seorang piraku nah gitu ya. Jadi seueur anu ala lisan ku membahasakeun kitu. Da Firaun mah aya tanggal lahirna gitu. Firaun ngaku-ngaku Tuhan. Ya, jadi Gusti Allah mah aya teh kan kamari wajib wujud. Wajib wujud. Bari jeung wujudna teh teu aya mimitina. Teu aya mimitina. Sabab lamun aya mimitina mah berarti asalna teh eueuh heula, tuluy diayakeun. Tuluy aya. Tah tina eueuh kana aya teh pasti aya nu ngayakeun. Pasti aya nu ngayakeun. Seperti deui kidam teh ti heula, maksud ti heula di dieu teh wujud Allah teh aya mimitina. Wujud Allah teh aya mimitina. Naon sababna? Lamun wujud Allah aya mimitina, berarti samana teh eueuh heula. Kapiheulaan ku eueuh. Gusti Allah teh asalna eueuh pangeran teh. Tuluy aya. Tah lamun eueuh jadi aya, berarti aya nu ngayakeun. Aya nu ngayakeun. Moal ujug-ujug aya. Moal ujug-ujug aya pasti aya nu ngayakeun. Lah Gusti Allah mah wujudna teh wujud wajib berjing kesempatan ku kidang teh ti heula teu aya mimitina. Jadi teu tiasa diukur ti iraha aya Gusti Allah gitu ya. Gak aya tempat tanggal lahir mun ari kitu mah. Tempat tanggal lahir pangeran itu aya ulang tahun pangeran teh. Aya ulang tahun. Ini juga jelema we ari kitu mah. Ari aya mimitina mangke jadi juga jelema. Jelema juga makhluk nu sanes lagi sami. Asalna eueuh tuluy aya. Soalna ku urang rek mangeranan kanu kitu. Sami-sami kene. Sabab naon? Lamun pangeran teh asalna eueuh tuluy aya, engke teh bakal bisa eueuh deui. Bakal bisa eueuh deui. Lamun asalna eueuh tuluy aya pangeran teh. Tah, ieu teh kemungkinan pangeran teh bakal eueuh deui. Bakal hancur deui, bakal binasa deui. Ya, jadi kudu diyakini ku urang mah Gusti Allah teh kasipatan ku sifat kidam, sehingga Gusti Allah mah al-qadim. Dat anu maha terdahulu, anu ti heula. Naon ti heula maksudna di dieu teh teu aya mimitina. Wujud Allah teu aya mimitina. Beda jeung makhluk, ari makhluk mah pasti aya mimitina. Sadaya makhluk pasti aya mimitina. Ari sadaya makhluk mah ya urang gitu nya. Urang teh ayeuna aya. Tapi samana eueuh. Tah, samana eueuh tuluy jadi aya, mimitina iraha. Dicatet ku Dukcapil. Aya cenah mimiti lahirna teh, gitu mimiti borojolna teh. Dicatet. Itu masuk alam dunia ieu. Ya ku para ilmuwan dikaji, usia bumi teh sudah berapa miliar tahun sebenarnya. Berapa miliar tahun. Itu pasti aya mimitina. Sehingga teori Big Bang. Ya, teori ledakan besar. Intinya teori ledakan besar. Asal mah cenah alam semesta itu. Dulu aya hiji bintang anu meledak, akhirnya tercipta alam semesta. Eta mah teori teori cik ilmuwan gitu. Eta mah teori cik ilmuwan. Tapi cik agama mah alam dunia teh asalna alam dunia teh asalna nya makhluk sadayana tuluy diayakeun ku Gusti Allah. Diayakeunna ku Gusti Allah. Terus kamari di saeursina ali teh kana Allahu wala makan. Gusti Allah mah ti kapungkur ge tos aya, bari jeung can aya tempat. Wa huwal ana alama alaikan. Gusti Allah ayeuna nya sakumaha Gusti Allah kapungkur. Itu butuh kana tempat. Itu butuh kana tempat. Gusti Allah.
sekali lagi kidam ya. Kidam sifat kidam. Kidam teh ti heula. Maksud ti heula teh teu aya mimitina. Udah jeung makhluk rek sati heula na kumaha wae makhluk mah pasti aya mimitina. Nah, dina sifat kidam kasa eta minimal patekadan urang teh sapertos kitu bahwa Gusti Allah teh wajib kidam ti heula teu aya mimitina. Nah, kasampurnaan dina sifat kidam patekadan urang teh kahiji kudu nekadkeun bahwa Gusti Allah wajib kesifatan ku sifat kidam. Kasampurnaan patekadan urang dina sifat kidam kahiji urang teh kudu nekadkeun bahwa Allah Subhanahu wa taala kasifatan ku sifat kidam. Kadua, urang kudu nekadkeun bahwa makhluk mustahil kidam. Makhluk mustahil kidam. Katilu, urang kudu nekadkeun makhluk wajib anyar, wajib hudus. Ari makhluk mah wajib anyar, pasti anyar. Kaopat, nekadkeun mustahil Allah hudus anyar. Jadi kasampurnaanna saur ulama dina bab kidam teh sifat kidam aya 4 patekadan anu kudu diperhatikeun ku urang. Tapi sebenarnya tadi asal orang ngayakinkeun bahwa Gusti Allah teh kasifatan sifat kidam ti heula teu aya mimitina mustahil anyar eta ge teh sekap sakitu ge teh sekap. Ngan ari hoyong langkung sampurna mah tadi teh poin kahiji urang kudu yakin Gusti Allah kidam. Terus Gusti Allah mustahil hudus anyar. Katilu alam pasti hudus pasti anyar. Maka opat alam mustahil kidam. Alam mustahil kidam. Nah, ayahnya di kelompok Islami anu nekadkeun Mu'tazilah. Mu'tazilah nekadkeun bahwa alam teh kidam. Sesat. Menurut Mu'tazilah di antara kesesatan Mu'tazilah teh di dinya. Alam dunia teh tiba baheula nu di zaman azan geus aya. Berarti bareng meureun jeung pangeran. Gitu mah. Ari kidam mah. Itu di antara kesesatan Mu'tazilah teh. Di antara kesesatan Mu'tazilah. 4 perkara eta kasampurnaan. Ngan tadi minimalna nekadkeun Gusti Allah wajib kidam, mustahil kudus, mustahil anyar. Gusti Allah wajib heula teu aya mimitina, mustahil anyar. Mustahil aya anyar. Dalilnya dalil aklina tadi lamun Gusti Allah teu kidam pasti anyar. Kan kidam teh ti heula teu aya mimitina. Lamun Gusti Allah henteu ti heula teu aya mimitina, berarti ti heula teh aya mimitina. Aya mimitina, ayana Allah teh aya mimitina. Lamun Allah aya mimitina, berarti Allah teh anyar. Da asalna eueuh jadi aya. Nya lamun pangeran aya mimitina, eta teh anyar. Hudus teh. Sabab naon asal eueuh jadi aya. Kan kitu teh disebut anyar. Da perkara nu anyar teh nu asalna eueuh jadi aya eta anyar. Dalil aklina eta. Sabab naon ya? Naon dalilna urang kudu nekadkeun Gusti Allah kasifatan sifat kidam, sabab lamun teu kidam Allah teh pasti anyar. Itu gampang. Nya lamun teu kidam, lamun teu aya mimitina, lamun henteu teu aya mimitina, berarti aya mimitina. Nya lamun Gusti Allah teh teu ngagal, lamun Gusti Allah henteu teu aya mimitina, berarti nya Gusti Allah teh aya mimitina. Lamun Gusti Allah teu kidam betul bisa teu lieur. Bisa lieur nya. Lamun Allah teu kidam, pasti Allah teh anyar. Aya mimitina. Lamun anyar nya mustahil. Sabab naon nu anyar pasti butuh kan nu nganyarkeun, kan nu ngayakeun. Ari butuh, kira-kira pangeran butuh kan nu sejen. Rek ayana kudu diayakeun ku nu sejen, kira-kira jadi pangeran kan gitu. Dari cek akal mudahna sapertos kitu. Sudah. Ari dalil naklina mah tadi. Wal awwal wal akhir. Kitu lah. Eta ge cukup sakitu ge sapotong kitu ge. Bilih panjang teuing mah. Dina surat Al-Hadid aya. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa fil ardi wal azizul hakim.
lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus wal awwal wal akhiru wal awwal wal akhiru wal zahir wal batin wa huwa bi kulli syai'in alim. Kita surat Al-Hadid-nya. Ganti dalil nakil dulunya wal awwal wal akhiru eta terus katalah gitu. Sekaligus eta teh jadi dalil sifat bako ongkoh. Kan wal awalu sifat kidam, wal akhiruna sifat bako. Nah, masih aya keneh waktos. Jadi sifat bako sakidik deui. Bako. Ya. Tah, dalil naklina tos aya al akhiru. Gusti Allah teh anu pandeuri teu aya tungtungna. Ya, Gusti Allah teh nu pandeuri teu aya tungtungna, moal aya ujungna. Panderi itu nya kekal tiada akhirnya. Ieu teh sok dibahasakeun ku bako. Dina ayat sejen wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Tah ieu engkeun ya. Jadi kekacauan lamun urang menggunakan paham Salafi Wahabi. Cenah Gusti Allah teh ngabogaan leungeun. Da dina ayat sejen yadullahi fawqa aydihim. Terus dina hadis ya bahwa hate jelema teh aya dina antara jari-jari jemari Gusti Allah Tuhan. Heeh. Tuluy Gusti Allah teh ngabogaan bitis. Cenanya. Dina hadis nu sanes kitu nya. Tadi dipahami teh kitu. Boga bitis nih ya, boga leungeun, boga jari-jari. Tuluy cek ayat ieu wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Anunya sama, anu langgeng mangan beungeut. So, berarti kan lamun diartikeun ku Salafi Wahabi berarti wajah. Wajah itu berarti beungeut. Anunya sana beungeut. Tuluy ka mana leungeun-leungeunna? Leungeun, suku, jari-jarina ala lancur. Ya aku pangeran ancur. Tuh nya engke jadi bertentangan gitu tah. Lamun diartikeun. Ini di antara kekacauan namun orang menggunakan pemahaman gitu ya, pemahaman seperti itu. Nah, ari ku Ahlussunnah wal Jamaah wajhu di dieu teh zat Allah. Da wajhu lafaz wajhu dina bahasa Arab teh seueur pi manaeunana. Aya wajah hate, wajah tu wajhia, wajhi kan hate abdi madepkeun teh. Da madep hate madep ka Gusti Allah. Mun sadar ka Gusti Allah. Ari pamun teu urang mah madepna ka kiblat. Kagabah. Tuh. Jadi wajah teh gitu. Aya wajah teh wajah arah, di mana arah? Aya di mana arah? Aya di makna zat. Aya nu maknana pamun teu dina bahasa Arab teh sapertos kitu. Tuh ari ku Ahlussunnah wal Jamaah mah wajud teh zat Allah. Zat Allah. Nu kekal zat Allah termasuk sifat-sifatna kekal. Tah tadi oge dina sifat kidam zat Allah kidam, sifat-sifatna oge kidam. Sareng asma Allah kidam. Gusti Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Sacaacan aya makhluk tetep Gusti Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Asmaul Husna nu salapan-salapan teh tetep aya. Gusti Allah terus Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus dugi ka As-Sabur. Tika pungkur lagi di zaman kidamna keneh eta teh kodim sadayana. Ngan lamun Gusti Allah teh nyiptakeun makhluk, moal apaleun makhluk teh, moal apaleun makhluk nya da makhlukna kitu aya gitu. Moal apaleun bahwa Gusti Allah teh Ar-Rahman Ar-Rahim. Cek Ahlussunnah wal Jamaah itu sifat Allah, asma Allah, zat Allah sadayana qadim. Beda jeung mungkin Mu'tazilah mah asma Allah teh cenah anyar, pandeuri. Pandeuri cenah aya Gusti Allah jadi Ar-Rahman teh dah aya makhluk mah. Lamun makhluk mah teh Ar-Rahman Ar-Rahim cenah. Can nyiptakeun makhluk mah cenah. Jadi teh bingung teh kitu. Nah, sekali dalil sifat baqo teh dina ayat Al-Qur'an wa yabqa wajhu rabbik. Wajhu di dia itu maksudnya zat pangeran anjeun. Sanes wajah beungeut sanes. Zat Allah langgeng berikut sifatna. Sifat-sifat Allah ge langgeng. Dan tetep atuh Gusti Allah teh Rahman Rahim di akhirat teh.
Rahim anu ngagaduhan rahmat, anu masihan rahmat di akhirat ge tetep. Gusti Allah teh pengasih dan penyayang di akhirat. Kan tadi Ar-Rahmani anu memberi nikmat gede di dunia sampai akhirat, Ar-Rahim anu memberi nikmat di akhirat tungkul. Tetep di dunia jeung di akhirat ge aya gitu. Gusti Allah teh masihan rahmat. Masihan rahmat. Nah, berarti sifat Allah, zat Allah langgeng. Dalilna, dalil aklina kunaon urang kudu nekadkeun bahwa Gusti Allah teh langgeng. Bako teh langgeng teu aya tungtungna. Bako teh langgeng teu aya tungtungna. Ari makhluk mah aya tungtungna. Ngan memang aya sababaraha makhluk anu langgeng, anu bako, tapi dibakokeun ku Gusti Allah. Anu dilanggengkeun ku Gusti Allah. Dina sifat bako mah kitu benten sareng sifat kidam. Dina sifat kidam mah teu aya makhluk anu kidam. Ari dina sifat bako mah aya makhluk anu bako anu langgeng. Ngan langgengna dilanggengkeun ku Gusti Allah. Langgengna dilanggengkeun ku Gusti Allah. Sehingga patekaran urang dina sifat kidam mah urang kudu nekadkeun nya cukup urang kudu nekadkeun bahwa Allah teh wajib dina sifat bako ya. Ya, patekaran urang dina sifat bako urang kudu nekadkeun teh Allah wajib bako, mustahil fana. Fana teh rusak aya tungtungna. Mustahil aya tungtungna. Sabab kunaon teu ditambahan makhluk mustahil langgeng. Sabab makhluk ge aya anu dilanggengkeun ku Gusti Allah. Dina Al-Qur'an dina hadis seueur dicarioskeun. Aya sababaraha makhluk anu dilanggengkeun ku Gusti Allah. Aya 8. Di antawisna aya 8 makhluk anu bakal langgeng. Tapi langgeng nanti dilanggengkeun ku Gusti Allah. Samaniyatun hukmul baqai ya ummuha. Ras kumaha bet teh? Minal khalqi wal baquna fi hayyizil adam. Aya 8 rupa perkara makhluk anu bakal dilanggengkeun ku Gusti Allah. Nu sesana mah bakal bakal rusak binasa. Mana nu 8 teh? Ini sifat bako. Nu bakal dilanggengkeun hiyal arsyu wal kursiyyun harwan wa jannatuan. Nu kahiji aras. Aras Gusti Allah kan makhluk aras teh nya. Aras teh makhluk diciptakeun ku Gusti Allah. Tapi aras Gusti Allah diciptakeunna ku Gusti Allah teh dikersakeun langgeng, bakal dilanggengkeun ku Gusti Allah. Moal aya tungtungna. Bahkan namun kiamat oge moal hancur, teu hancur. Bahkan pas kiamat aras teh nya. Aras teh kan ayeuna anu mikul aras aya malaikat hamalatul arsy. 4 enak. Anu nanggeuy aras gitu nya 4 kiwari mah. Mangge pas kiamat anu nang malaikat hamalatul arsy itu jadi 8-an. Wa yahmilu arsy rabbika yauma idzin fawqahum samaniyah. Mungkin pas kiamat ini malaikat hamalatul arsy itu jadi 8. Ayeuna mah 4. Mungkin pas kiamat jadi 8. Wa aras moal rusak. Moal hancur aras. Jadi aras wal kursi sareng kursi. Pemikirkan bentuk aras juga kumaha kursi juga kumaha. Jika kursi urang gitu. Nah, moal kabeh. Nya kursi itu kan kursi, ya. Kursi lawan bahasa urang. Tapi kan urang ge nya babasaan kursi teh geuning. Wah, eta calon keur berebut kursi. Oh ya, genanya. Lamun urang ge sok ngagunakeun bahasa-bahasa nya bahasa-bahasa kiasan gitu seperti itu. Tapi nya ieu mah maksudna teh kursi teh makhluk gitu nya. Tetep makhluk anu diciptakeun ku Gusti Allah. Urang ge sok ngagunakeun kursi teh sebagai simbol kekuasaan gitu. Sehingga wasi'a kursiyus samawati wal ard. Kursina Allah, kekuasaan Gusti Allah ya ngamuat kana sadaya langit sareng bumi. Kekuasaan Gusti Allah. Nya urang ge geuning nya duduk di kursi DPR.
Ayeuna mah cenah euy geus boga kursi mah duh. Geus dia pina kursi. Oh, maksudnya teh kan sanes memang gaduh kursi, sanes parebut kursi eta gitu nya. Tapi bang eta mah kursi paling sabaraha gitu eta gitu sih. Jabatannya. Tapi tetap aya makhluk Allah disebutna kursi. Aya kursi sami ge moal rusak. Bakal dilanggengkeun ku Gusti Allah. Muka dua, muka tiluna na arun neraka jeung ahli-ahlina gitu nya. Neraka jeung ahli-ahlina bakal langgeng. Sabab seueur dina Al-Qur'an bahasana khalidina fiha abada. Khalidina fiha abada. Langgeng. Ngan langgengna dilanggengkeun ku Gusti Allah. Kafir anu disiksa dina neraka langgeng dina neraka. Bari jeung langgeng disiksana. Bari jeung siksaan dina neraka teh moal jadi ngeunah ku sabab tuman. Moal jadi kebal ku sabab tuman. Urang kan nya ieu. Wah cek yang bisi cenah nyari kieu. Ari langgeng dina neraka mah kage kebal meureun. Geus tuman lagi geus moal nyeri. Itu kene gitu. Henteu kita bakal terus iya tetap nyeri jeung terus-terusan bertingkat-tingkat dia nambahan. Oh, ya beda jeung urang nya urang lamun asalna di daerah tiis ka Karawang haludang pisan. Ku kalilaan mah jadi tuman jadi biasa. Henteu panas biasa di Karawang teh geuning da ku samtos tuman. Ari neraka mah moal jadi ngeunah ku sabab tuman. Wah, bakal langgeng ieu cenah bakal sugan ku tuman mah cenah ku biasa mah gitu. Ku biasa mah jadi ngeunah moal. Jangan coba-coba lah. Di surga ge gitu moal bosen. Wah, cenah bosen di surga wae moal. Moal bosen di surga. Sebab setiap kenikmatan anu dirasakeun ku urang teh bakal beda nu ayeuna dirasakeun jeung nu saeuna dirasakeun teh bakal tetep terus beda moal sarua moal sami sanajan si umumna teh ngamam buah jerukna ngamam teh jeruk keneh ngan rasana teh tetep bakal aya beda dina setiap ini teh aya kenikmatan bakal ieu beda kenikmatanna moal sami kumaha cenah malaikat meureun eta resepna kumaha cenah anya eta tong kumaha da ku Gusti Allah dina hadis qudsi a'dadtu li ibadiyas salihina ma la ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar jeung hamba-hamba kami anu saleh mah geus dicawiskeun kanikmatan anu can pernah katingali ku mata can pernah ka kuping ku cepil can pernah ka karanta ku hate ya urang di dieu mah can nya di surga di dunia sakumaha nikmat nage kitu nya aya nu pernah ningali aya nu pernah ngopi anu pernah ngarentekeun deui asa hayang kieu sanajan can cumpon keneh wae ge gitu. Tadi surga mah nikmat teh kitu. Moal kabayang teh kewe buktikan we dia teh percaya mah. Tapi aku teh percayanya. Da teh hadis qudsi gitu. Hadis qudsi. Nu katilu neraka, nu kaopat surga. Surga sami sareng ahlina bakal langgeng. Eta ge sami di moal bosen ke sabab langgengna. Bosen cenah asa ngeunah wae hirup teh. Asa boga masalah keur di dunia loba masalah hayang ngeunah. Ari keur di surga moal di surga mah moal teh ka kitu. Asa bosen di moal. Ras wa ajibun wa arwahun kadzallahu wa qalam. Tulang cungcurungan. Mata holang jalma, mata holang. Dia aya mata holang. Nya tulang ekor ini mata holangna jalma. Dina sapali hadis gitu. Kemudian setiap jasad anak Adam bakal hancur kecuali illa ajbad dzanbi. Illa ajbad dzanab kecuali tulang cungcurungan, tulang ekor. Ada yang di kremasi kayaknya. Tadu duka itu Allahu a'lam. Maksudna teh sinonim bae. Nya anu ngahartoskeun ieu teh memang tulang cungcurunganna anu ieu teh gitu nya.
duka anu nyarioskeun henteu cenah tulang cungcurangan ge bakal hancur. Tapi anu sahih mah pendapat sahih di canda dipegang ku ulama Ahlussunnah wal Jamaah berdasarkan hadis tadi, maka naon teh tulang cungcurangan teh bakal kekal, dikekalkan di Gusti Allah ngajar. Kan kata jadi mata holang ngajalma jadinya. Mata holang. Kan kitu tos bade dibangkitkeun teh malaikat Israfil teh niupkeun song-song di hujanan heula gitu. Di hujanan. Hujan juga cai mani gitu. Nya ge sing peletuk tina mata holang teh jelema-jelema teh. Terus beres dirak-rak alam dunia ke diciptakeun deui nu tatanan dunia baru lah gitu. Karena Goro ardi was samawat. Bumi na lain bumi nu ieu, langitna sanes langit nu ieu. Da langit sareng bumi mah terus dihancurkeun. Tah gitu naon namina teh nya? Di hujanan jika hujan cimani. Terus jadi sing percenghul juga toge teh gini. Lamun jadi jalma deui. Dipanggil ku malaikat Israfil, ya. Song-song teh gini. Ya ayatul idamul baliyah kunu, tulang-tulang yang sudah hancur, duda. Malaikat Israfil mah tiupan tarompetna anu keur harirup nepi ka maot, anu maot nepi ka hirup deui. Nya saking tarikna. Saking tarikna. Ini saking luar biasa na gitu nya. Moal kuat gitu. Urang ge lamun keur bobong nguping suara anu tarik pisan mah sok ngorejat. Tah gitu. Ari malaikat Israfil mah sanes kan syukur keur bobo, nu maot oge hidup deui. Kita rompetna. Tah aya nu kalimana tulang cungcurungan. Wa arwahun, roh. Roh ge moal ieu nya, moal rusak. Cekal, nu kagenep roh. Roh teh kan aya tanya, aya ruhul hayat, aya ruhul yaqdzah. Aya roh hayat, aya roh yaqdzah. Roh hayat mah roh kehidupan. Ari roh yaqdzah mah roh kesadaran. Eta mah diangkat ku Gusti Allah lamun keur sare jadi teu sadar. Eta roh ruhul yaqdzah, ruh kesadaran. Jadi teu sadar. Tapi ruhul hayat mah tetep aya, ruh kehidupan. Nya nu bobo gitu nya. Hirup mah hirup kan. Aya ruhul hayat mah. Tapi ruhul yaqdzah, ruh kesadaranna dicabut. Masuk mimpi nya. Nya eta mimpi teh itu perjalanan roh cenah. Perjalanan roh. Ada bahkan dina hadis mah nya. Dina hadis Imam Bukhari, ruhna jalma mukmin mah sanajan pajauh ge bakal bisa berkomunikasi. Sanajan pajauh roh jalma mukmin mah gitu. Nya di antawisna urang ge sok aya geuning nya ilapat-ilapat ti kolot. Kaimpikeun cenah kolot bawa gering. Nah ini. Kolot teh ngimpi bawa anak teh gering gitu. Sakaya sepotos gitu. Dan memang kana teh dina sapali hadis gitu. Rohna jalma mukmin saling berkaitan sanajan terpisah ku jarak anu jauh. Ada taroh mah lamun maot we dicabut ruhul hayatna maot. Ruhul hayat eta roh teh kekal. Dan nu hancurna mah awak urangna, rohna mah henteu. Jasad urang nu hancurna mah. Jasad nu hancurna mah rohna mah henteu. Dan mantak urang bisa awet kieu teh nya, tubuh daging kieu teh bisa awet teh pada aya rohan. Syariatna aya roh. Lamun teu aya rohan mah dicicingkeun di nu ieuh. Oh, bakal ieu. Nya pokona bakal diingkeun teh bakal buruk. Karena cairkeun jadi bubungkang. Anya jadi bekah gitu nya, jadi bekah. Ari keur aya rohan keneh mah goyang, wah salilana goyang, bisa gitu. Kuat. Eta roh. Terus nu ka-7 kadzal lauhu wal qalam. Kadzal lauhu lauh mahfuz. Lauhul mahfuz. Eta moal rusak. Moal bakal langgeng lauhul mahfuz. Nya lauhul mahfuz segala sesuatu tos dicatatkeun di dinya. Walaupun eta dirusak, wah buktina bener. Mana bukti? Bari basana gitu nya.
big data lah katakanlah Ayo, ayo. itu kuna big data di dunia segala sesuatu itu terus digariskan di lauh mahfuzna sok aya bahasa geningnya kumaha tulis ti Gusti kumaha dina lauh mahfuzna we mudah-mudahan cenah sing aya jodohna ya gitu sok aya bahasa gitu pas apa lauh mahfuz geus kumaha tapi orang tanya percaya aya lauhul mahfuz. Terus nuka 8 terakhir wal kolam teh nya makhluk kene diciptakeun ku Gusti Allah teu moal rusak bakal langgeng dilanggengkeun ku Gusti Allah. Kolam kanggo nyeratkeun segala sesuatu makhluk. Kita 8 perkara anu moal rusak anu dilanggengkeun ku Gusti Allah. Jadi dina sifat baqo mah ya, urang teh kembali deui kudu ngayakinkeun bahwa Gusti Allah teh kasifatan sifat baqo teh langgeng teu aya tungtungna. Kadua, urang kudu nekatkeun mustahil Gusti Allah pana rusak. Anapun makhluk kumaha? Makhluk anu baqo teh aya. Makhluk anu baqo. Anu dibaqokeun dilanggengkeun 8 tadi. 8 perkara tadi. Terus dicaroskeun. Ari dina sifat kidam mah tadi kasampurnana aya 4. Urang kudu nekatkeun bahwa Allah wajib sifat kidam ti heula teu aya mimitina. Nu kadua kudu nekatkeun Gusti Allah mustahil kudus anyar ayana teh sabada eueuh. Nu katilu urang kudu nekatkeun bahwa makhluk mustahil kidam. Mau mungkin aya makhluk anu kidam teh bebarengan jeung Gusti Allah. Engko makhluk tapi bebarengan jeung Gusti Allah. Mau mungkin. Nu kaopat urang wajib nekankeun makhluk pasti kudus anyar. Makhluk teh pasti anyar. Waduh. Nya dalil nama tadi nu langsung ngahiji bulan. Makhluk mah pasti anyar. Ada makhluk pasti anyar. Anyar teh maksudna teh aya sabada eueuh. Dalil nama tadi dalil naqli mah huwal awal wal akhiru eta sifat kidam jeung baqo. Huwal awal wal akhiru ngahiji. Hari ini dalil akli nama tadi lamun Gusti Allah teu kidam berarti anyar. Lamun Allah anyar teh sareng makhluk mustahil. Tapi lamun Allah teu baqo teu langgeng berarti Allah teh rusak. Lamun Allah rusaknya mustahil berarti pangeran jeung kudu berakhir tamat. Liren wa mukhalafatu ta'ala wallahu a'lam bissawab. Rabbi khamati wa ta'ala Rabbi alina alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqina lana wa Amin.